Bismillahirrahmanirrahim. Tarfa'u kana al-mubtada's man wal khabar. Tarfa'u sok ngaropa kenaon kana lapad kana al-mubtada kana mubtada lapad kana amalna sok ngaropakeun kana mubtada isman ngajadikeun isim wal khobaro sareng sok nganasabkeun lapad kana kana khobarna tansib tegesna nganasabkeun itu kana kana khobarna. Contoh langsung musonib nyontohan kakana Sayyidan Umar. Jadi lapad kana eta sok ngaropakeun kana mubtada jeung sok nganasabkeun eta lapad kana kana khobar. Contoh kana Sayyidan Umar. Amalna lapad kana sok ngaropakeun kana mubtada nganasabkeun kana khobarna. Anu mana mubtada eta teh isman, jadi isim kan kana. Contoh kakana Sayyidan Umar. Asalna nama nya Sayyidun Umarun. Sayyidun Umarun. Terapan weh kulapad naon kana. Jadi dibaca kana Sayyidan Umar. Jadi ku ayana lapad kaantelan ku lapad kana itu bisa ngarobah kana adegan mubtada sareng khobar. Sabada katerapan ku lapad kana. Asana nama Sayyidun Umar. Sayyidun Ari Said Umarun eta Sayyidina Umar. Ieu adegan mubtada sareng khobar. Terapan we kulapad naon kana anu mana amana lapad kana teh tarfa'u isma wa tansibul khobar. Sok nganasabkeun kana isimna tah anu jadi mubtada teh isim. Nah ieu anu jadi mubtada dikumahakeun dinasabkeun sabada katerapan kulapad kana. Wa tarfa'u khobar. Dibalik jeung inna amana lapad kana kumaha tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Nganasabkeun ngaropakeun kana isimna nganasabkeun kana khobarna. Asalna tina Sayyidun Umar teh asalna nama Umarun Sayyidun. Ya anu ngajadikeun naon? Asalna pisan. Asalna pisan mah Umarun ari Sayyidina Umar Sayyidun eta jadi Gus. Umar teh isimna. Sayyidun eta ngajadikeun khobar artinya jadi mubtada. Kalimana isim. Terapan wae kulapad kana dina Umarun Sayyidun jadi Sayyidun Umarun ari Sayyid eta Sayyidina Umar. Terapan wae kulapad naon kana jadi kumaha kana Sayyidan Umarun. Berarti silapad kana ngaropakeun kana mubtadana anu mana mubtadana teh jadi isim. Sabab asalna pisan tina Sayyidan Umar Umarun Sayyidun. Kartos teu? Berarti isimna lapad kan isimna teh tina lapad Umarun Sayyidun mana? Umar. Anu jadi mubtada anu asalna pisan Umarun Sayyidun. Terapan we kulapad kana jadi Sayyidun Umar. Sayyidan Umar. Kakana Sayyidan Umar. Jadi amana lapad kana sok ngaropakeun kana mubtada anu ngajadikeun isimna sok nganasabkeun kana khobar. Khobarna lamun ceuk jurumiyah mah tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Tina adegan ayeuna lapad Sayyida Sayyidun Umar terapan kulapad kana jadi kana Sayyidan
tak dinasabkeun. Tuluy Umarun diropakeun sabab katerapan ku lapan karena anu asalna pisan mah Umarun Sayyidu. Kakana dola bata adaha asmaha amsa soro laisa zala bariha patiha wan paka nyakitu deui lain ngan saukur lapadekana dulurna lapadekana mana akhwatna lapadekana dola bata adaha asbaha amsa soro laisa zala bariha patiha wan paka eta wargi-wargina keluargina sarundayan lapat naon anak kulantaran masih kene wargina atanapi dulurna atanapi salundayan lapat karena mangka amal nage terjauh beda sepertoskan amal lapat karena anu mana amal nalapat karena tetar paul isma watan sibut khobar cek alpiahna tarpa ukanal mubtadas man wa mubar tansibu kana sayyidan umar akur cenanya lapad dola bata adha asbaha amsa soro laisa bariha contoh dola zaidun qaiman dola zaidun qaiman bata zaidun qaiman adha alfaqihu warian asbaha albaridu syadidan. Kade, ulah gagal fokus. Ingat, nah hajna dina bait alfiyah kakana sayyidan Umar. Ya, Umarun. Tinggal ikat dia di darurat ya nad. Ni darurat nad. Doh, asana nama kana Umarun Sayyidan kudu nama ngadoman saha teh musannif ngarang kitab alfiyah teh ngan lidarotin admi kudu nama kana Umarun Sayyidan kartos teh ngaropakeun kana isimna anu tadina tarkibna jadina mubtada nganasabkeun kana khobar na kartos teh kan matak tadi kuang dicarioskeun asalna tina Sayyidan Umar teh Umarun Sayyidun. Nah hatu musannif nyebatkeun aina Sayyidan Umar linadmi lidarotinad. Nya kitu deui wargi-wargi lapadekana naon? Dola dola Zaidun oh iman. Tuluy tadi teh naon? Bata Zaidun oh iman tuluy ada pak al-faqihu wa-ri'an bisa asbaha al-baridu syadidan bisa asbaha al-baridu syadidan kartos tuh tuluy amsa amsa Zaidun bunian tiasa ya jadikan contoh atanapi sepertikan lapan soro atinu ibrikon tiasa atanapi laisa Zaidun qaiman mangga tiasa ayeuna manpaka mapati'a Zaidun qaiman mangga pokona nama reklapa dola bata ada asmaha amsa soro laisa jala bariha patiawan paka semuanya termasuk keluarga wargi masih sarundayan lapan karena kulantaran masih kene keluarga wargi-wargi saruntuyan lapan karena sadarah
nya sasusu saindung sabapa, maka amalna ge teu jauh beda sapertikeun lapar, karena anu mana amana lapar kana teh lamun ceuk jurumiah mah tarpaun isma wa tansibul khoba, lamun ceuk alfiah mah tarpaun kana mugatadasman wa batu li syibhinapin aulinapin mutbah ngan cenah peda ari anu opat ci kira-kira anu opat teh anu mana nu mana zala bariha fatia wan paka tah anu opat eta tina lapat hiji zala dua bariha telu patia opat wan paka wahadil arba'ah aeta anu opat li syibhi nafin eta nyarupaan kana nafi. Memang eta anu opat age akur amalna sapertoskeun lapan naon kana zala bariha patia wan paka ngan peda eta anu opat nyarupaan kana sibeh napi atawa napi anu nuturkeun atawa napi is tipa. Maka eta anu opat cenah tiasa beramal sapertoskeun lapan kana boleh saja ngan dengan catatan eta anu opat mah kudu kapiheulaan ku napi. Contoh zala teh kan wargina lapan naon kana lapan naon teh zala teh ngan kudu kapilaan ku napi mak napi jadi mak zala bariha teh ayeuna dulurna lapan kana kudu kapilaan ku naon cenah napi jadi mak bariha patia teh itu adalah wargina lapan kana maka tetap kudu kapilaan ku mak ma patia infaka itu adalah warginya lapan kana kana maka kudu katerapan kuma jadi man paka wahadil arba'ah eta anu opat nyata tina lapan zala bariha patia jeung infaka eta kudu kapilaan kunaon ma napi atawa lain ngan saukur kuma napi atawa napi ku sibeh nafi seperti mana nahi istifham boleh boleh begitu aja kok repot. Contoh ma patia zaidun aliman ma zala zaidun aliman atau ma zala bakrun solihan manpaka zaidun mustaqiman boleh asal kapilan ku naon ma napi contoh ma zala za bakru misalnya ma jala dina salahna ma zala bakrun solihan boleh mangga at anapi ma patia ma patia zaidun aliman boleh boleh atawa ma infaka zaidun mustaqiman bangga kartos teu rekapilan ku napi atawa sibe napi wa mislu kana dama nya kitu deui pantarna lapan kana teh aya dama masbukon anu kapilaan bima sidama mah lain kunapi kudu diheulakeun nanti kapilaan teh kunaon ku ma manaon di dieu ma ya mana manaon ma pia ma masda ria nya kudu kapilaan ku ma masda ria contoh taati ma dumta musiban dirhama tah asanana mah ka dama terapan kuma masda jadi madum tak akti mikeun anjeun madum tak salagi tetep langgeng anjeun kitunya musiban eta anu boga dirahman
di mana-mana anjeun boga duit, bikeun eta naon teh? Duit teh. Ari teu boga duit mah ulah dibikeun naon bikeuneun duitnya. Aye eueuh naon nama? Eueuh duit nama. Tah eta teh mah dama teh katerapan kuma Mazda Ria. Jadi we madum ta musibah dirhama ati bikeun ku anjeun salagi anjeun boga naon? Duit. Lamun teu boga duit mah ulah mere duitnya ulah. Lamun teu boga mah ulah mere ulah maksakeun pilaku mere kehormatan. Naudzubillah min. Sabab pang nakap kudu kapelan ku Mas Daria supaya ngarobah kana adegan khobar. Pang na disebutkeun Mas Daria sabab sok ngajadikeun Mas Dar ati madum ta musiban dirhama wa ghairu madin mislahu qad amila in kana ghairul badi minhu. Wa ghairu madin ari lian ti mad madi mislahu eta sapertikeun ma pantarna madi qad amila. Ci urang tes lintas kesehatannya tes ari kana teh pil naon pil madi nya kana teh pil madi ayeuna wa ghairu madin kumah alamun salianti piil madina kan kana nama piil naona piil madina kumah alamun salianti piil madina seperti mana kana yakunu kun itu kan berarti aya naona aya piil muborena aya piil amar nah kumaha ari salianti piil madi nah lapad kana anu amalna kumaha yeuh nu jadi pertarosan. Oh wa ghairu madin mislahu salian ti fiil madina nage akur amalna sapertoskeun fiil madina dalam arti rek fiil mudorena rek fiil amarna amalna nage akur sapertoskeun fiil madina. Ai fiil madina lapad kana anu amalna tarpaul is mawatan sibul khobar kumaha salian ti fiil madina conto fiil mudorena lapad yaku nu akur wae yakunu zaidun qaiman kartos teh yakunu zaidun qaiman yakunu zaidun qaiman akur amana seperti lapan naon kana salian ti fiil madina atana fiil amarna conto seperti lapan kun kun aliman ya kun aliman jadilah kau orang yang berilmu tidak mampu menjadi orang yang berilmu au muta'aliman jadilah orang yang belajar ilmu jadi santri tidak mampu menjadi santri karena kesibukan au mustani'an jadilah pendengar setia tidak mampu menjadi pendengar setia au muhibban jadilah pecinta ilmu tidak mampu menjadi pecinta ilmu wala takun khamisan jangan jadi yang kelima teu jadi nanaon pecinta ilmu henteu pendengar setia henteu ngaji ngapa jadi santri teu daek komo jadi alim maka rugi jalma anu jadi nomor kalim ma itu kan kun itu adalah fiil amar wa bi jami'i hatawasutul khabar wapi jamiah jeng dinasa kabehna piil tawasutul khobar dinasa kabehna ayeuna piil eta bisa di tengah-tengah khobar antara isim jeng piil ajiz ngameunangkeun anjeun wakulun ari sakabeh ulama eta ngaheulakeun kana lapada mahadoro anu larang jadi
dina kaperkawis naon khobar khobar kana ejeng naon jeng baturna jeng isimna eta khobar kana bisa tawasutul khobar bisa ditendeun dina tengah-tengah tegesna di tengah-tengah di dieu teh naon antara fiil ejeng isimna ajiz mangka ngameunangkeun eta oge labun teu aya anu ngawajibkeun kudu dikumahakeun kudu diheulakeun atawa kudu dipandeurikeun jadi meunang disimpan di tengah-tengah di mana-mana teu aya anu ngameunangkeun kudu di ngawajibkeun diheulakeun jeung ngawajibkeun dikumahakeun dipandeurikeun contoh khobar anu diteundeun dina tengah-tengah contoh seperti lapat kana bidari sohibuha kana ko iman zaidu boleh dengan catatan teu aya nu ngawajibkeun kudu disimpen di mimiti atawa di tung kakara disimpen di mana di tengah kana bidari sohibuha kana bukti bidari eta tetap aya di jero imah sohibuha ari anu ngagaduhan naon imah nu di jero imah teh nya anu boga naon nu boga imah anu teu boga imah luar wayana di luar nya teu boga imah kajaba diasupkeun ku nu boga imah kadaka sabeku khobarin manafiya wajibiha matluwatan lataliya kadaka etanya kitu di ngamenangkan khobar ngahulakan khobar mandirikan manafiya paji maka ngadatangkan anjen anu nyanding lataliya tenyanding karena manafi berarti makna piyah anu kapilaan ku mana piyah teh ceuk tadi naon zala bariha fatiha tah eta teh kacenggah anu kudu kapilaan ku mana pi ma bezala ma bariha ma fatiha jeung ma paka eta teh kacenggah si makna piyahna dipandeurikeun nya ada geus buku si mania piana kudu dikumahakeun. Diheulakeun mah kare-kare dipande. Geus we diheulakeun mah heulakeun ba, bae ulah dikumahakeun. Dikamanakeun lamun alasan lamun syaratna kudu dikumahakeun. Diheulakeun. Ma contoh mazala Zaidun qaiman. Teu eureun-eureun cenah si Zaid dikumahakeun. Nang tung mazala Zaidun aliman temenang dibaca kumaha temenang dibaca kumaha ko iman mazala zaidun atawa aliman mapatia zaidun kartos teu jadi si makna pianana teh kudu dikumahakeun diheula ke paji biha mangka datangkeun ku anjeun di mana aya paji datangkeun ku anjeun fiil amalna teu make syarat tegasna teu kapileulaan ku naon ma napi lamun teh mah teu kapileulaan ku anu syarat anu opat mah teu nanaon nya contoh kan ari mazala mabariha mapati amanfaka mah eta mah kudu kapileulaan ku mah napi maka mah napina teu kudu dikumahakeun kudu diheulakeun teu meunang disimpen di mimiti di tengah atawa di tung kudu dimimiti kumaha lamun salian ti anu opat
bari hazala infaka jeung patia. Eta mah meunang contoh makana Zaidun qaiman. Kan eta si makana kapelaan kuma nabi. Eta mah cenah teu nanaon. Wa man usabki khabaril laisa stufi wa gutama min birafin yang tapi wa masi wa hunakisun wa naqsu fi fati alaysa zara daiman kufi wa man usabkin ari nyegah ngaheulakeun khobar lepat laesa ustupi eta di pilih itu ngaheulakeun jadi lapad khobar lapad laesa nya menurut saha menurut madhab anu masyhur atanapi menurut para alim ulama eta teu meunang si lapad khobar lapad laesa dipanderikeun si palapad naona laesana balik tak si lapad laesa mah kudu dikumahakeun dielakeun contoh laisa zaidun qaiman teu meunang dibaca berarti qaiman laisa zaidun sabab kena amalna bakal repot wa masi wa hunaki sumanak supi wa masi wa arisalian tipil tam teges napil nakisun ari wanak supi patia ari pil nakis dina lapad patia lapad laisa zala daiman kupi eta di alap cukup dijalankan itu piil nakis lamun aya piil nawaseh nya nawaseh naon di dieu nawaseh sugro etan teu ngalap cukup kufail balikna berarti butuh kana naon kana nasab jeung kana khobar si amil nawase sugro sabab amil nawase sugro mah anu tapi amil nawasena anu nakis nya amil nawase sugrona anu nakis. Aya deui dina fi'il madina lapad naon? Zala. Berarti dina fi'il madi lapad zala ge aya fi'il mudorena. Aya zala tiasa yazilu tiasa yazulu. Nya. Eta ge akur si naonana teh, si amalanana teh sapertoskeun fi'il madina wa fi'il madina wae. Wala yali al-amila ma'mulu khobar. Jeung tara nyanding kana amil naon ma'mulul khobar ila ida dorpan atau harf jar kajaba cenah tara nyanding khobar jeung baturna nyaeta kajaba ku baturna nate ila ida dorpan kajaba dorob atanapi jar majrur tara nyanding amil makmul khobar kajaba datang anu jadi makmulna anu diparentahna eta teh dorob atanapi jar jamajrur kana zaidun akilan to'amaka kana zaidun akilan to'amaka atanapi indaka zaidun mukiman berarti kajaba ku dorob atanapi jar majrur indaka zaidun mukiman kana pika zaidun rogiban wa
ومدمر الشأن اسمان مئن وقابوه وسبدا أنهم تانا ومدمر الشأن جنك أنا دمير أنو ندوكن كنا مانا كلا kuan isman jadi isim inwi nganiatan anjeun inwaqo lamun tumiba cipta salah istabana ieu aya istilah naon nganiatan domir sya'an nya domir sya'an ma'mul khabarna domir sya'an nyata lapan kana matak sok aya istilah ngalogatan kana kana bukti kalakuan ejeng tingkah eta teh domir naon sya'an. Contoh seperti kalapan ayeuna kana bima kana kana bukti kalakuan sareng tingkah eta berarti ngalihatan naon domir saan ona panau ada jauh nuju apa itu bima kana iyahum atia audan aya dina sarahna nya bima kana perkara kana bukti kalakuan jeung tingkah ta eta teh nganiatan mana domir sya'an eta si kana manana domir sya'an wa mudmaros man in wiin wa qomu imu imas tabana anhum tanah lamun teh mah aya cipta salah nya geus we si kananana teh didomiran diku domir sya'an matak dina logatna ge kana bima kana iyahum atiya audan aya dina adoman sairan nya waqad tuzadu jeung terkadang nuduhkeun lapad kana pihaswin dina tengah-tengah kalam terkadang cenah kana oge nuduhkeun dina tengah-tengah kalam kana asoha ilmaman taqod dama jadi di mana aya naon kana eujeung di mana aya lapan kana anu mana eta lapan kana teh ayana di antara fiil aya fiil tajub atanapi ap dia contoh kana asoha ilmaman taqaddama asoha anu ngabenerkeun ilmaman anu leuwih soheh ilmaman ilmuna jalma eta kan asoha itu kan ta'ajub biah kana asoha ilmaman jadi terkadang silapan naon kana aya di tengah-tengah kalam contoh makana gitu nya makana naon perkara itunya naon perkara bukti itu si kana aya di tengah-tengah makana naon perkara bukti asoha anu leuwih ngabenerkeun ilmaman kana ilmuna jama taqodama anu geus tiheula makana asoha si kana aya di tengah-tengah kali mah beda kapilaan ku tahaju biya biya ta'jubia makana naon perkara anu bukti asoha anu leuwi ngabenerkeun tasik kanana aya di tengah-tengah kalima wayah dipuna hawaya bekunal khobar wa badain walau kasiron dastaha ayeuna wayah dipuna ngabuang ulama ahli nahu ulama ahli nahu ngabuang bahkan sok nganetepkeun ulama ahli nahu kana khobar ulama ahli nahu ngabuang kana lapad kana ejeung isimna ngan ulama ahli nahu netepkeun kana khobar kana khobarna wa badain dina sabada lapad insar tia atanapila oh eta teh kasiron loba jadi ulama ahli nahu sok terkadang ngabuang kana isim kana bahkan sok netepkeun kana khobar kana di mana-mana tumiba sabada in syartiah eujeung la lao bahkan eta teh hukumna kumaha masyhur cenanya masyhur contoh in khairon pa khairun lamun alus pa khairun in khairon pa khairun ini ngabuang naon
Karena sabab kapilanku in san dia in khairan pahoyru. Takdir aku maha in khairan pahoyrun. Hah? Ingkana amalu khairan pahoyrun. Bahkan takdir Nabi sama almaru ari hiji jalma mujiun ari hiji jalma eta anu anu bakal dibalas nya ingkana lamun kabuktian si jalma mana teh khoy khoyron maka balasana ge pahoy pahoyru tah dibuang si naona si kanana sabab kapilaan ku in syartiyah kartos teh. Jadi si para ulama osok ngabuang kana naon lapan kana netepkeun kana naona kobarna lapan kana di mana-mana kapilaan ku in syartiyah contoh in khairun pangairun ta ieu teh kana na dipiceun tapi kobarna dikumaheun ditetepkeun da asalna pisan mah almaru mujiun ingkana amaluhu khairat wa khairun dipiceun sinaona silapan kanana takdirna dipiceun jeung takdirna sabab kapilaan ku in syartiyah bahkan eta teh istihara masur zurnya dina kitabnya nya in khairan fa khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun padahal takdirna nama in kana khairan fa khairun in kana syarran fa syarrun ngan dipiceun sinaona kanana sabab kapilaanku in syariah wa ba'da an ta'widu ma'an hartukib kamisli amma ang tabaron pak tarib sanggeus an masdariah sok ditukerkeun cenah kana mazai dah ditukerkeun ima bahkan kana mazaid dah ieu mah nya jadi lapad kana eta sila padekana teh lamun tumiba sabada ain an masda ria eta sila padekana teh sok ditukerkeun cenah kana maza idah contoh ingkung ta tadi nasarana aya aya mana angkung ta baron pak tarib ya kulantaran tumiba sabadaan masda ya maka sok ditukerkeun kana maza ida jadi kumaha amma anta baron pak tarib pak tarib maka anjeun kudu bakti ka saha ka Allah berbaktilah kepada Allah maka Allah akan mengabulkan apa yang kita minta wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haitsu la ya. Jadi sila padekana di mana-mana tumiba sabada an masda ya mangka eta teh sok ditukerkeun si kanana teh kana naon mazaida wa min mudori in li kana munjajib tuda pununun wa wahad pumatujim tuloy wa min mudorin li kana munjajim tina pil mudori pikir lapada kana etate anu dijajabkan tuda pununun pil mudore na lapada kana sok dipicen sinauna sinuna wawaat pumatujim bahkan micena ayena nun pil mudore tina lapada kana pil mudore na tina lapada kana berarti yaku nun eta si nuna nanti sok dikumaha dipicen bahkan dipicen nanti kumaha utuzim misti wajib wayahna wayahti wayahtuma wayahtuma wayahtunna si nuna nate kudu kumahakeun si nuna teh dipiceun dina fi'il mudhari'na lapan kana contoh kumaha contohna di mana-mana munjajib di mana-mana katerapan ku amil anu mareta jajeng contoh si fi'il mudhari'na si nun fi'il mudhari'na lapan karena etate kudu dikumaha
Hifijen di mana-mana aya anu maretak kana jajeg. Contoh ilmu dore dalapan kana teh kana yakunu. Sinuna aya teu lapan yakunu? Masih ada. Tetapi jikalau diterapan oleh amil jawaji ataupun amil yang memerintahkan jaga, maka si nun ini harus diapakan? Dibuang aja. Jadi kumaha? Lam yaku berarti lam yaku. Jadi nun dina fi'il mudore anu tingkah jajeng tah eta meunang dikumaha dibuang sinaona sinuna. Jadi kumaha lam yaku asana lam ya lam yakun dina lam yakun teh asana lam yakun asana pisan mah yakun yakunu ya asana pisan yaku yakunu saatos yakunu dina yakunu heula berarti nya piceun sinaona siwauna piceun sinaona siwauna berarti sababa tepung dua sukun. Asana patikyo lam yakun berarti patepung dua sukun dina saka siwau dikumahakeun disukunkeun si nun oge dikumahakeun disukunkeun berarti patepung dina sahurup anu dua dipatepung dua sukun dina sahurup dina sakalimah sakalimahnya berarti terurutan berarti kudu dipiceun sinaona si wauna atawa si nuna maka piceun sinaona si wauna salah sahijina jadi lam yakun maka kuhana sakitu kulantaran patepung dua sukun jadi lam ya kun ijen sinauna siwauna berarti jadi kumaha lam yakun mata cek ulama ahli nahu kulantaran kaseuseuran urang naon Arab pang nangabuang wau mah beurat ari wau makan beuratnya marengkol beurat ya buang na wae sinauna siwauna daripada nun mata cek ulama urang Arab mah si nuna nanti ulah dibuang cenah geus we tetep keun sabab berat cenanya mending kene dibaca lam ya yakun walaupun batak wa min mudariin mun likana munjajim cek sapalihna kaol mah ngabuang nun fiil mudore nalapat kana eta teh cek sapalihna kaol mah wajib tapi cek sapalihna meunang sabab dina buktina nama sok dipake ku orang Arab matak sok ditetepkeun sawalih nama dibaca lam ya kun sinaonana teh kudu nama dibaca lam yaku tapi sok netepkeun kana nun cek sapalihna ulama meunang teu meunang sabab cenah kagaliban orang Arab supaya cenah hampang micen siwau netepkeun nun eta cek orang Arab. Jadi tina bet tarpa ukanal mubtadas man wal khabar tansibuhu kakana Saidan Umar perkawis amal nalapad kana eta jelas
eta teh lamana lapadkana teh ngaropakeun kana isimna nganasabkeun kana khobarna. Bahkan lain ngan saukur lapadkana dulurna lapadkana oge akur sapertoskeun amana lapadkana. Bahkan lain ngan saukur kana dola bata ada asma amsale soresa ngan diantawisna tina lapadkana aya anu opat nyaeta zala bari hapatawan paka eta mah kudu kapeulaan kunaon makna pi tuluy lain ngan saukur piil madi na hungkul anu beramar tarpaul ismawatan sibu abate piil mudorena bahkan piil amar nage akur sepertoskeun amana piil madi na lapadkana yakunu jeung kun. Bahkan silapadkana bisa wae silapadkana nya di kumaha aya di tengah-tengah kalimah aya di lapadkana lamun kapeulaan kumaha napi mah memang silapadkana eta kudu aya di mimiti teu meunang aya di tengah kalimah aya cenah ayeuna makmul amil makmul khobar kajaba di mana-mana kaluaran tina dorob atawa napi tina jar majrur bisa mana ayeuna aya kana anu muhim anu dicipta salah dina maknana geus we eta si kana teh kudu nganiatan atanapi dijadikeun domir sya'an matak aya istilah ngalogat kalakuan sareng tingkah ngan terkadang ditambahan sila padkana di mana-mana sabada ta'ajubiah bahkan di tengah-tengah kalimah eta sinaonana teh si kana na teh disimpenna teh di mana-mana kaharepna aya ta'ajubiah para ulama sok ngabuang kana isimna lapan kana netepkeun kana khobarna lapan kana bahkan eta teh masyhur aya deui cenah si kana di mana-mana tumiba sabadaan masdar ya eta si kana teh sok digantian ku ma zaida tina fiil mudorena lapan kana berarti yakunu asana yakunu terapan ku amil jawajim jadi lam yakun piceun kudu dipiceun sinaona si wauna nya piceunna si wauna sabab asana lam yakun tah sabab dalam yakun piceun si wau sabab berat jadi lam yakun tah dina masalah piceun nun menang si nunna di kumaha dipiceun utuji bahkan ceuk sapayeuna ulama diwajibkeun berarti jadi lapan lam yaku tapi aya di anu nyebatkeun para ulama tong dipiceun si wauna da sabab urang geus dibaca lam yakun kartos teh ngancik asa pokoma dipiceun sinaona siwa sin sinuna wa min mudari lakana mun jajim tuda punun wa wa puma tuji geus we piceun sinaona sinuna matak tong aneh lam yaku nah mani lam yaku kamana eta nuna wa min tuda punun wa wa puma tuji urang mah lam yakun nah make lam yakun kan aya ulama anu netepkeun sinaona nuna beda urang Arab bareurat cenah lamun teh aya naonna nuna artos teu waktur tarpa ukana mutadas marwa